ngamuji hamdu. Ieu di dieu wa huwal wasfu bil jamil. Lugot teh cek lugot ma al wasfu bil jamil ku bahasa. Urang memuji ku bahasa kasep amat lugot ngaranna. Urang memuji gelis amat lugot, barahan amat lugot ngaranna. Lantaran ai cek istilah ma fa'lun yunbiu an ta'zimil mun'im bisababi qaulihim mun'iman. Pagawean anu timbul tina ngagungkeun kanu mere nikmat ku sebab eta teh mere nikmat. Jadi ieu mah urang make pagawean tak ieu kakarak pujina, ieu puji istilah. Urang teh dibere ku Gusti Allah jadi manusia, dibere ku Gusti Allah sehat, akal sehat, pikiran sehat, jag-jag waringkas. Kuari urang memuji ka Gusti Allah, ku sungut doang mah bahasa tama. Barahan amat Gusti Allah. Luar biasa istimewa Gusti Allah, Maha Rahman Maha Rahim, Maha sagala-gala. Eueuh nanaonan sakitu mah. Teu kudu make bahasa kos kitu. Dur, zuhur, wudu, salat, teu ngomong nuhun Gusti, teu ngomong, pake pagawean eta teh muji nu paling istimewa mah kos kitu. Teu kudu ngomong, urang datang ka imah dunungan urang. Teu kudu diomong, dunungan mah luar biasa barahana ka abdi. Geus luar biasa beberean teh ka abdi teh geus hese nyaritakeunana. Ulah ngomong kitu ka dunungan mah, tembongkeun pagawean sia di hareupeun dunungan, rasa syukur sia ka dunungan sia, muji ngaranna. Begitu datang ka dunungan, langsung ka dapur. Bersihan ka dapur, kote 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 kote. Terus bersihan jukut-jukutnya, sasapu, ngepel dan lain sebagainya. Eta teh kan memuji rasa syukur tidak pemberian si dunungan. Geus beres, kueh bersihan. Cak dunungan garong atuh ieu mah. Tak eta muji daripada ngan ku sungut doang. Ngan dibere ku sungut doang, eueuh tapak di mata dunungan. Tapi ketika datang sasapu, koret dan lain sebagainya, eta teh geus muji. Cak dunungan, Masya Allah, kamari dibere 100.000 bagi imah jadi bararesiki katut jeung kue-kue na beresih. Dunungan maningan mana tah ngan omong doang jukut nyemrung. Daripada teu ngomong maningan nu teu ngomong tapi jukut resa, maning mana? Atau maning nu resa ngan dibere omong doang jukut nyembrung, tai kotok ambalaya pan. Di dapur mararacet kompa dan lain sebagainya. Aing dibere omongan doang. Teu ngeunaheun, tapi begitu datang ka dunungan rarapih kabeh. Ieu ge urang ka Allah ngan ngomong doang Gusti ma almuh Maha Rahman Maha Rahim. Aing salat henteu. Aing puasa henteu, zakat henteu. Blon cak Gusti aing emangna naon cak Gusti. Pan sia teh aing muji ka aing mah atuh parentahan aing tah fa'lun yunbiu anta limi anta zimil munim. Ku sebabnya na mere nikmat ka urang lakukeun puji ka Gusti Allah, salat, puasa, zakat dan lain sebagainya. Puji. Aya di syukur. Syukur mah syukur bahasa urang terima kasih. Cak Gusti Allah malam yaskurin nas lam yaskurillah. Jelema nu teu syukuran ka manusia teu syukur ka Allah. Jadi urang bersyukur teh kudu ka jelema heula. Eta teh sarua jeung ka Allah. Urang keur cicing bae poe Minggu hujan gede jol bae jelema. Poe cicing bae heuh teu ka mana? Henteu. Tah teu ka mana urang dibere ku Haji Samsur 2 bungkus. Aboh. Molotot bae teu kicep-kicep. Bersyukur tata bersyukur alhamdulillah alhamdulillah kalau wudu heula Allahu akbar brek sujud syukur lantaran nyana dibere Ji Samsu 2 bungkus dek beli hujan duit teu boga ai jol aya pohara jasa pan aya syukur ngaranna bersyukur ka jelema anu mere nikmat ka urang sarua jeung bersyukur ka Gusti Allah ngan dibuktikeun ku ari mah. Dibuktikan kos kumaha si bentuk syukur nu asli. Bentuk syukur nu asli tergantung jelemana. Lamun alim bita'limihi, kiai kumagaan eta adalah bentuk syukur, teu kudu ngomong. Lamun hiji jelema dibere ilmu ku Gusti Allah, nyana dek magahan ngaji, dek saurang, dek duaan, dek 10, dek 100, nu jelas nyana magahan ngaji, tak eta bentuk syukur. Mun dibere ilmu teu dek dibikeun ka batur, kufur ngaranna. Lantaran aya nikmat pemberian ti Allah teu dek dibikeun ka batur, kufur nikmat. Dibere ilmu ku nyana ku Gusti Allah, tapi teu daek dikembangkeun ilmuna. Geus alim bitalimihi. Lamun aya kiai daek magahan ngaji, eta ngaranna bentuk syukur. Geus syukur teh eta ka murid. Alhamdulillah aing aya sia ngabaturan aing ngaji, aing bisa nyodakohkeun ilmu ka sia. Eta ka jelema tah bersyukur ka santri, bersyukur ka jelema nu daek ngahadiran. Hakikatna mah eta teh syukur ka Gusti Allah. Geus eta kudu diomongkeun Gusti Allah, bersyukur ka dinya teh sarua jeung ka Allah. Malam yaskuril yaskurin nas lam yaskurillah. Jelema teh syukur ka manusia, teh syukur ka Gusti Allah. Bentuk syukurna mun dibere ilmu pagahkeun. Nah, santri ngan tilu bae. Mingguan teu jauh ti 5. Kitu ge mun teu hujan. Hujan eueuh hiji-hiji acan. Gas eureun. Kufur ngaranna. Kufur nikmat. Lamun pamarentah biadlihi, syukrul imam biadlihi, syukurna seorang pemerintah adil. Lamun aya imam ti mimiti RT datang ke presiden, tah eta teh ngaranna imam, nyana bisa adil, teu kudu ngomong alhamdulillah, teu kudu ngomong muji ka Gusti Allah, dengan bisa adil geus bersyukur berarti. Eta bentukna bae heulana urang mah bentuk. Geus lamun aya lurah bisa adil, teu kudu loba omong, keur syukur ka Gusti Allah. Aya camat adil, teu kudu loba omong, syukur ka Gusti Allah, ngan ngabentukkeunna dibentukkeun adil ka rakyat. Bupati adil, eta teu kudu ngomong geus. Allah memuji sia keur bersyukur ka aing lantaran aing nitipkeun jabatan ka sia, ku sia dipake jabatanana pake jujur jeung adil. Sia teh keur ngalaksanakeun syukur ka aing dengan pelaksanaan jujur sia jeung adil sia teu kudu ngomong ka Allah, asal jana ngalaksanakeun adil, adilna imam, syukur berarti ka Gusti Allah. Lamun sugih, lamun nu sugih bisa dakotihi. Lamun aya jelema sugih bisa sodakoh teu kudu ngomong, eta adalah bentuk syukur ka Gusti Allah. Lantaran mun teu boga nyana teu bisa sodakoh. Nah kuari dengan sodakohna berarti keur bentuk syukur ka Gusti, teu kudu ngomong-ngomong ka Allah geus. Henteu kudu asal aya pake miskin tah, asal aya nu butuh tah, eta teh geus berarti syukuran ka Gusti Allah. Sanajan hatena poho ka Gusti Allah, nyana keur ngalaksanakeun syukur ka Gusti Allah. Jadi lamun alim bita'limihi, imam biadlihi, lamun nusugih bisodaqotihi, etalah bentuk-bentuk syukur. Panjang mun didongengkeun tarifna mah geus teu kudu bae heulanan. Ieu mah langsung ngabentukkeun bae. Bongan aing mah ngajina jeung nu tilok ngara mondok. Jadi haju ka harti panta. Oh, kos kitu. Daripada ngabudah ngomong bae. Lurah loba omong, ai jujur henteu, kufur berarti. Lantaran dititipan jabatan, nah camat teu jujur kufur, polisi teu jujur, abdi abri teu jujur, bupati, camat, kuah bae, gubernur, presiden, eta teh keur ngabentukkeun kufurnya na terhadap nikmat anu dibere ku Gusti Allah. Awas mamalana di akhirat. Mamalana di akhirat. Wari jadi menteri titipan ti Gusti Allah sarua jeung kieu hei Muhaimin, menteri naon ngaranna? Atau ayeuna mah menteri kitu agama sangan ngaran menteri agama. Oh, teh si Surya bener teh henteu teh si budak. Acak-acakan sana agama aing di dunia. Aduh. Surya cak Gusti Allah. Dharma 2 Ali tiluan berarti. Aing titip jabatan kementerian sia teh dijadikan menteri agamanya kade hiji ulah digunakeun ku maneh pake jang partai maneh P3, ulah digunakeun pake organisasi, ulah digunakeun pake ieu mah secara nasional titip aing ka sia. Jujurkeun jeung adilkeun teh kudu loba omong, asal sia ngalaksanakeun bentuk syukur ka aing geus aya, aing bakal mere la azidannakum. Lamun sia henteu jujur teu adil, kufur nikmat berarti sia, aing geus nyadiakeun neraka jahanam jang sia lain jang sasaha. Teu aya sumput salindung aing mah nyieun tes dua bae sorga jeung neraka. Sia jujur sorga, sia teu jujur neraka. Nyahoun masyarakat kekabehan mun sia di akhirat lantaran di dunia teu jujur aju sia di akhirat dikasorgakeun aing cak Gusti Allah pasti didemo ku masyarakat. Embung aing. Mata ka Allah mah malah nu demo. Hai Presiden SBY, engkau telah diamanati oleh seluruh bangsa Indonesia, rakyat Indonesia 200 sekian puluh juta memandang dirimu, hai Presiden. Dan di dalam negara ini macem-macem yang harus dilindungi, mulai dari papan atas sampai papan selem kelem. Abeh ieu teh kursi teh kudu sing hade. Sia teh kan boga cabang-cabang jeung ranting-ranting melalui sub-sub, mulai diatur oleh kementerian-kementerian, bila perlu tambah deui menteri besi kurang ngelolana. Kadituna terus aya gubernur per provinsi, aya kabupaten, bupati per daerah tingkat 2, aya jang ngembangkeun kejujuran jeung keadilan sia, aya kecamatan. Kabelah dituna jang ngembangkeun kejujuran jeung keadilan sia, aya desa, aya erat. Tah. Sok laksanakan ku sia kade titipan ieu teh presiden teh. Sia jujur sia adil aing nyadiakeun sorga. Sia teh jujur sia teh adil aing nyadiakeun neraka. Sakitu bae andai kata masyarakat ku aing ditanya jujur henteu, cak masyarakat henteu, ku aing moal dikasorgakeun sia. Aing teh deuk nanya, padahal aing nyaho aing papan pangeran, tapi tetap saksi mata. Tah ieu nu bakal ditanya, lamun sia teh jujur SBY, hai ku aing dikasorgakeun, aing di demo. Jore amat pangeran Allah di demo. Ku si Alek, ku si Udin, Jepri. Teu bagus. Nu mantak moal aya be. Amal nu henteu dibales. Amal bagus, balesanna bagus, sorga. Amal goreng, balesanna goreng, neraka. Janji aing. Padahal mah hak peto aya di aing. Sanajan maksiat bae ku aing deuk kasorgakeun mah tuh kumaha aing aja nu aing. Sarua jeung baju sia. Baju ieu teh tiru ku daki dek dika lamarikeun bae atuh kumaha sia bae nu sia. Ieu geus nang istrika tapi na dek diteundeun di luhur hau atuh kumaha sia bae. Jabatan manusia ieu ngan meureunangan saimah-imah demo. Pak, kunaon? Ai itu nu can diseuseuh dadabud itu dibawa ka jero lamarikeun ai ieu meunang istrika kunaon dikahawukeun. Kumaha abah bae jeung nu abah. Bah, abah abah kudu kagrogolkeun we nya. Emang kunaon? Salah nempatkeun bah. Ai sapatu sokna di hulu apa di suku? Di hulu. Bener ieu. Eh kopeah di hulu apa di suku? Di suku. Atuh bener ieu mah abah mah dosisna tinggi kuduna ieu mah. Tah, berarti kan teu adil. Lamun sepatu dipake di suku adil, lamun sepatu dikahulukeun teu adil. Lamun kopeah dikasukukeun teu adil. Tah, kuari teh kos kararitu tah lamun kurang dibuka mah jelema teh loba nu teu araradil. Nah ieu balikan deui aya nu bentuk syukur, syukur teh geus teu kudu ku omong, langsung digawe. Boga ilmu urukeun bentuk syukur ngaranna. Langsung ka bentuk bae mah. Lamun jadi pamimpin ku adil bentuk syukur geus teu kudu loba omong. Lamun boga harta ku sedekah bentuk syukur. Langsung teh ku Allah dibere sorga-sorga bae geus. Dibere sorga geus ngolowong ya sasabadarna mah ieu lurah teh geus babari jasa tinggal ngalengkah doang ka sorga. Tinggal ngalengkah doang plak sorga. Lurah mah babari jasa asal bebeneran urusan rakyat. Ketika teu bebeneran urusan rakyatna wayahna ka sorga mah ka sorga. Ya di sate sakedeung. Bangsa 1999 tahun lah.